Abdi lamun buka duit deuk nyieun imah nyieun masjid. Nya akur imah lah. Mama kejeruk nyieun imah bongan jelema ayeuna ngahargaan kana harta teu ngahargaan kana amal. Jaman Nabi nu dihargaan amalna lain dihargaan hartana. Poe ayeuna mah hampura jelema dihargaan karena hartana. Jeung dulur wae nu sangsara mah tara dianggap. Well ta. Lamun dulur beunghar ka kada wargi abdi. Nu sangsara mah yai hajat geus teh mah wadah hungkul. Nya. Asli zaman Nabi nu dihargaan adalah amalna, poe ayeuna jelema dihargaan karena hartana. Sabejat-bejatna jelema beunghar tetep bakal loba pengikutna, saalus-alusna jelema miskin tetep bakal aya nu ngaledekna. Inilah poe ayeuna. Mangga rarasakeun. Sabejat-bejatna jelema beunghar tetep bakal loba pangaruhna. Sagoreng saalus-alusna akhlak jelema miskin keukeuh bakal aya nu ngaledekna. Leres, Pak? Tah berarti poe ayeuna teh urang teh geus kabeh ngiblat kana duniawi. Heueuh nya. Nabi cek sahabat teh, ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk di sayur dibikeun. Coba urang. Abdi ge, Pak, di lemur di ditu ngadamel balong rada gede di luhur sasaungan, brek we 2 kintal melak lauk teh. Nepi ka ayeuna teh sudi melak deui. Nah, saban aya semah ngusup pagaweanna teh. Ai ceuk semah teh apan cenah pernah salira ngomongkeun Nabi Muhammad mah naon perkara nu dipenta dibikeun. Ceuk urang teh heueuh Nabi, ieu mah nana. Lain Nabi, nana. Jadi nana jeung Nabi jauh. Nabi mah naon perkara nu dipenta dibikeun, nana mah kalah kamentaan wae ka batur nana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashadu anna Muhammad dan abduhu wa rasuluh aladhi la nabiya ba'dah. Bismillah panyeluk catur pamuka carita nunga guligah dina manah nunga guruh dina kolbu tumaretes kana hate tumali kana jajantung ati. Dibubuhku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajajet dina angen nyapukeun ria jeng sumah nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak min culak nalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Dipiri kudua kalima syahadat lir janji sumpah hamolan calin cilun cat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah. Sejah husu nuturkeun galur ti Rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu maha suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu maha kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusa nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur paripurna nyatana al-Islam nu ku urang dipikacinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur dihanap miwah diluhur. Mikanya ah kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Salawat kali salamna Allah mugia ngocor ngagolontor kajungjunan urang sadaya contohun urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat anu opat nu teu berat kana salat nu teu heat kana zakat. Kapara tabiin tabi'ah nu keukeuh pageuh nyekel sunah kapara kulawargana nu anceg panceg istiqomah imana teu unggut ku kalinduan teu gedag ku kaanginan teu luntur ku kahujanan caduleeh ku kapanasan. Urang mundut kanu maha agung urang menta kanu maha kawasa nyarande ka Gusti murbehing alam. Moga-moga dina ieu pangaosan sing hade pangaosna mugia dina ieu pangajian sing alus pangajena. Para asatid asatidah kori-kori ah
Mubalik mubaligo hormatin simkuring guruanen bikin simkuring Ais pangampi pupuhu lemur tikawit Bapak Kades, Bapak Kadus, RW, RT, BPD, Lebe, Tur, LPMD. Ibu miwa Bapak sadaya nulenggah linggih dina ia patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Ibu miwa Bapak sadaya nu hadir di ia tempat tangtu boga maksud nu dituju, boga maksad nu diseja nyata narek pangaosan. Moga-moga pangaosan sing hade pangaosna, mugia pangajian sing alus pangajena. Jadi minimal nalika urang parantos pangaosan teh anu pedit sing bager, anu goreng jeung dulur sing akur, nu kurang hade jeung tatangga ulah pasea, komo nu goreng jeung salaki masing gerata robat. Naon sabab ta eta teh hasil tina pangaosan. Da aing ngariung ge mah babari teuing hadirkeun ajengan, sound system datangkeun, jamaah sumpingkeun, regdeg we ceramah boro-boro mah ibu kuring ge teuing hasil naon sabenerna. Mata lalakon kahirupan satiap manusia tinangtu bakal beda. Lamun tukang dagang neangan untung, lamun tukang tani neangan hasil. Ari ibu pangaosan neangan naon. Lamun tukang dagang neangan untung, lamun tukang tani neangan hasil. Ta ari ibu pangaosan neangan naon. Cek ibu pangaosan teh neangan ilmu. Geratanya ka ustad nu deket al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Berarti lamun ilmu jadi cahaya, urang boga ilmu teh kudu kaoncoran ku ilmu urang. Tapi kenyataan mah jujur, urang teh boga ilmu tapi can jadi oncor ke awak urang. Nu hadir di ieu tempat kabeh ge apal ilmu tahajud tapi naha unggal peuting sare wae. Nu hadir di ieu tempat arapal ilmu sedekah tapi naha yatim miskin diantep wae. Kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea tapi naha sakapeung mah ajengan ge gurger wae. Berarti lamun kitu ilmu urang teh boro-boro mah ngoncoran batur, ngoncoran awak sorangan ge cantang tu bisa. Di mana atuh eta ilmu? Iwalti jalma nu bakal menang ilmu, iwalti jalma nu kosong hate. Lamun jelema kosong hatena boro-boro ti kiai, boro-boro ti santri, boro-boro ti ajengan. Dalah-dalah anjing sekalipun bakal jadi oncor ilmu pikeun jelema nu kosong hate. Maka sim guring di lemur aya jalma nu miara anjing datara dicarekan keun we nu miarana baturna urang kuna luriweuh. Malahan ka anjing teh punten we cing teh pun guru. Malahan cek tatangga teh rada gelo cenah ustad. Cing teh naha make cing nyebut teu gelo maknya guruna anjing. Ah kali-kali mah urang guguru pa ka anjing. Palebah mana urang kudu guguru ka anjing. Sanajis najisna baham anjing masih kene bisa dikumbah ku tujuh kali kalayan make taneuh. Tapi najisna baham manusa mun geus nganyerikeun hate batur leungeun paantal awak padeukeut hate rujat saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanyerian batur. Matak nu kudu ku urang dijaga teh ieu tanu kieu patuh tah. Yo well. Ieu mah tuh da datang jelema jangkung disebut taraje. Lol jelema montok betekok ieu teh awak atawa sound system. Atuh batur teh nyokot pager jebrod karena tarang urang jadi batur neungeul urang lain kahayangna tapi bongan bibir urang dieusian ku hinaanana. Ratu moal ngahukum, raja moal deuk nyiksa. Nu ngahukum lintang ti amal jeung perbuatan dirina sewang-sewangan. Kadua, ibu bisa nyokot ilmu tina kajadian, tina ujian hirup. Lamun di dieu aya jelema sangsara, naon ilmuna untung. Palebah mana untungna engke di akhirat leungit panakon ti Allah ti mana harta dipake naon aya nu sangsara deuk ditanya eta moal naha da eueuh kaboga tapi geras siapkeun jelema beunghar. Lamun aya jalma nu beunghar maka kudu siap-siap ditanya ti mana harta dipake naon ternyata boro-boro mah akhirat geningan dunya nu teu dibagikeun ka batur teh di dunya ge nyiksa ba. Bari alam panungtungan mah sarua. Gedong sigrong, mobil mewah, sawah lega. Pangbalikan mah gedong sigrong, anger jelema mah kanu nyereng gedong.
sawah lega anger jelema mah dikuburkeun mah di sawah batur bari eta ge lamun aya nu wakaf. Mobil mewah anger dianterkeun mah ku pasaran. Mata hakikatna setiap manusia gening diri sasampiran badan sasampayan gening urang teh teu wala kaya teu boga dinaon-naon. Matak jelema pinter ulah asa aing pang pinterna, jelema bisa ulah asa aing pang bisana, jelema alus ulah asa aing pang alusna. Hakikat hirup mah bisa dibisakeun, daek didaekeun, alus oge dialuskeun. Maka bawa ka hareupeun Allah saha hirup urang sabenerna. Lamun kuring ieu ceramah cek ibu ustad, bawa ka hareupeun Allah teuing bua ustad bua ustod ba. Di luhur aya pejabat, cek saha pejabat, cek rakyat, bawa ka hareupeun Allah bua pejabat bua bangsa. Matak hakikat nungaran hirup pembuktian lain hareupeun manusia, tapi buktikeun mah engke hareupeun Allah Ta'ala. Sabab nungaran hareupeun manusia mah ngaranna pupujieun. Heuhnya. Matak sakapeung mata ieu kurung, ai kurung kudu tepung jeung kuringna. Matak cek ilmu kolot naon nu kuring-kuringan di jero kurung, heuh sakapeung mah korong. Ai korong meletik rujit min cinit ngan pikageuleuhan. Dangdan ibu staker kebek make up dipake blas on ongkoh nongtot tina irung data tangga sudi ngadeketan. Naon eta korong dina ibadah teh bebengok ria pak. Tahajud unggal peting, duha unggal poe ka masjid lekat, muncul penyakit asa kapuji, ta eta nu matak ngabatalkeun pahala Allah teh. Naha apan alhamdu sadaya puji lillahi kagungan Allah, naha puji Allah dipaok urang. Urang mah eueuh pujieun satiketik acan, matak gerabejakeun ka jalma nu asa kapuji teh gerah tobat. Ieu mah gerah sok atuh da make kongkorong dongko. Make pinggol ti dieu nepi ka dieu gigi brig. Deuk pangaosan teh nepi ka hayu ngaos. Padahal hakikat hirup mah ukur disebut, disebut pinter kunu bodo, disebut beunghar kunu miskin, disebut pejabat ku rakyat, disebut ustad ku jamaah, acan ku Allah mah. Heeh. Disebut pinter kunu bodo, matak jelema pinter tugasna ngoncoran jelema bodo, syukur ku pinterna ku cara menerkeun jelema bodo. Ai kanyataan mah geus pinter ngadon ngaledek nu bodo, deuk ngaledek mah teu kudu pinter jadi jelema belat ge bisa. Hiji tah. Jelema beunghar kusaha disebut beunghar, kunu miskin. Matak jelema geus beunghar kudu bisa nulung nu butuh, nalang nu susah, ngajahit anu teu teuleum, mere oncor ka nu poek, ngahudangkeun anu labeuh. Tempo keleng beteng si miskin pek tulungan, lalajoan si yatim bisi teu bisaeun sakola pek biayaan, ta eta teh tugas jelema balaleunghar. Naha lamun dunya teu dikitu-kitu maka akhirat bakal tepung jeung alam panungtungan rugi disebutna. Bari hirup si miskin mah jasana gede. Aya nu maot pangheulana nyokot pacul nyieun kuburan. Aya nu maot pangheulana nyokot pasaran. Aya nu maot tahlil 100 poe si miskin tara eureun. Matak lamun di Sukabumi ieu aya jelema beunghar mung akur jeung nu miskin, kali-kali nu miskin dendam saeutik. Maot si eta bikeun paculna juk nyieun kuburan sorangan ka ditu. Anger pak, setiap manusia ulah pernah goreng jeung batur, hakikatna urang teh tetep bakal butuh ku batur. Matak lamun ngewa tong ngewa teuing, lamun resep tong resep teuing. Ibu baheula resep ka salaki 2 bulan kumaha ngomong? Alhamdulillah caroge abdi mah jujur beak ti karep, karek 2 bulan, tungguan 2 tahun jujur eueuh gedebul datang. Manusa teu cicing dina hiji daraja. Ayeuna ibu lalajo kuring, heunana gerhana. Ieu teh nana gerhana ieu teh. Disebut ustad pek henteu bae, da teu hayang. Ibu lalajo kuring, bajuna biasa, calanana biasa, ngomongna ngomong biasa, heukeun tong dibisani. Sataun deui mah eudeuk diudeng digamis. Tingali engke ulem deui sataun ka hareup ngan ibu nu bakal boga panyakit nalika kuring diudeung jeung digamis kumaha ceuk ibu eleuh leuhung. Jadi anger manusia mah moal salamet tina bibir jelema pak. Lamun bapak hayang salamet tina bibir jelema moal bisa. Sabab kahirupan jelema mah sifatna kitu, sok bisa lalajo batur teu bisa lalajo awak sorangan. Karena kesalahan batur wawuh tapi teu apal karena kagoreng patutan diri. Naha bongan lalajona ku panon ieu.
sedengken panon iya mah panyakitna dua, hiji nunutan kadua sare. Jelema nununutan meruk teu cilaka, cilaka gede. Mawa duit 111.000 durek diasupkeun 100.000 koropak datang dadakan di tempot teh angka hiji wungkul. Da bari nunutan geblus karena koropak nu 100, sigeung ku DKM HD cenah mani infak aing, teu sadar juga aing sidik 100 nu lapur. Datang ka imah ditamprak ku pamajikan, Pak mana keur beas ngahuleng harita keneh. Astagfirullahaladzim, kunaon Bapak istighfar? Wah, mah cilaka, sodakoh dianggap cilaka. Kunaon sok ngomong ka emak, Bapak terek ngasupkeun nu 1000, ayeuteun Bapak nunutan ngadon geblus nu 100. Kumaha cek pamajikan? Cek aing ge eureun ka masjid teh. Ngadon saruana. Panyakit nunutan. Kadua panyakit sare. Datang peting tangtu tunuh wajar, tapi nu paling paur adalah sare panon batin. Jelema nu sare panon batina benta karena kelakuan batur, nyaho karena kagoreng patutan batur, akrab jeung ka teu cergan batur, tapi si eta teu wawuh jeung kagoreng patutan sorangan, ngarasa diri pang nya napang bener napang pinter na sehingga batu dianggap carang karuntah kabe. Well ta keheul atuh da. Padahal hirup manusia mah mangga deuk sasaha oge. Deuk bapa, deuk ibu, deuk kuring, tong ngarasa sombong ku ibadah. Ye, nu ngaran iblis ahli ceramah, iblis ahli pidato, iblis ahli Quran, iblis ahli masjid, ngan hiji dorakana iblis sombong ana khairum minhum. Kuring leuwih alus batan marane, nepi ka ku Allah dikutuk, nu paling paur urang, Pak. Tahajud henteu, maca Quran boro-boro. Ka masjid jarang, sombong tibareto, boa-boa iblis teh guruna urang. Mata keur ngelehkeun iblis, lain ku maca Quran, da iblis geus ahli Quran. Ngelehkeun iblis lain ku ka masjid, da iblis geus jago ka masjid. Tapi ngelehkeun iblis adalah ku katawadoan hirup. Jelema anu tawado teu weleh ngahargaan batur leuwih alus batan urang, batur leuwih hebat batan urang, batur leuwih pinter batan urang, sahingga elmuna dipake ngajianan batur lain dipake monisan batur. Well tah. Kahartos yeuh. Hirup jelema teh cicing dina hiji darajat. Na ari ibu tiba heula ditiung. Heueuh, lamun ibu tiba heula teh ditiung, ayeuna karek ditiung, entong so aing asa ditiung, da ibu teh ngalaman baheula teh teu pernah ditiung. Aye urang mah geus ditiung teh so yeuh. Kabatur anu teh ditiung teh kade, teh teh neraka. Cek si itu teh maneh teh karek kitu teh ayeuna. Nari bapa ka masjid tiba heula. Kok bisa jadi ka masjid teh karek ayeuna, tapi naha urang kagoda karek ka masjid tujuh poe ge geus melak cangkeng dina kelek. Nyarekan ka batur kana teu ka masjid, ka masjid atuh jiga emang. Kumaha cek batur jiga emang kumaha karek ge tujuh poe pan bareta mah gapleh jeung aing. Matak hakikatna tong loba teuing lalajo ka goreng patutan batur. Lalajoan mata ka goreng patutan diri sorangan. Akurkeun hirup jeung Quran, boro-boro jeung 30 juz Quran, boro-boro jeung 114 surat, dalah-dalah jeung saayat saha jalma nu geus akur. Mangga eta mah emutan. Nu dibaca subhanallah, maha suci Allah. Naha ari bibir subhanallah ai hate kotor di karukut, batur nyeun gedong nyeri hulu. Batur meuli mobil ratu gangen, batur meuli sawah ka rumah sakit, batur meuli emas paeh. Mana atuh subhanallah teh? Apan subhanallah teh maha suci Gusti Allah. Na teu era lamun bibir ngomong subhanallah ai hate kotor di karukut. Heueuh lur. Hiji tah. Nu dicaritakeun alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah, tapi naha hirup asa kapuji wae? Heueuh. Isuk bakal ditanya bahkan bakal tutunuhan. Ditanya ku tatangga kunaon jiga nu tunuh pangaosan leungi. Nah, ibadah urang beti beja-beja ka manusa. Manusa mah ieu sarua jeung urang, bener salah osok, daya kedul osok, alus goreng osok. Ibadah urang teu kudu diomongkeun ka si eta, da si eta moal nyatet amal urang. Nah, ari urang beti beja-beja eta wengi mah pangaosan hujan, itu ge nyahoeun.
Nah maka jeng hayang dibeja-beja berarti lamun urang ngabeja-beja ibadah urang berarti ibadah teh leungit ikhlasna nu datang iwal nafsuna. Cenah bejana innallaha ma'ana. Saestuna Allah teh babarengan jeng urang. Buktikeun Allah babarengan jeng ibu teh buktikeun. Mana kudu ngabuktina? Sifat Allah teh 89. Kudu ngawujud na awak ibu, kudu ngawujud na awak bapak. Lamun Allah Al-Ghafar Maha Pengampun, maka siap-siap bapak dihina, diledek, dicaci, urang mere hampura ka jelema nu ngaledek ka urang. Kakara eta bareng jeng Allah. Pan kanyataan mah wallahu alam. Ibu dihina, diledek, dicaci, dimaki. Keheul teu? Amak teu? Apan ibu jeng Allah? Ngaran-ngaran jeng Allah mah Allah milih urang teh. Setiap jalma dipilih Allah, maka eta jelema bakal milih kahayang Allah. Matak leungitkeun kahayang diri, hadirkeun kahayang Gusti. Ari ieu pangajian kahayang saha? Dari kahayang diri memberi hujan kieu balik atuh ibu. Ibu kuat bertahan di dieu. Bakuring ge kahayang diri medek naon ka Sukabumi. Kata tu ari bari capek, bari lungse, bari ripuh, bari tunuh. Hopan diulem tah kakara pak kahayang Allah di mana urang diulem wajib datang gitu pan ida da'aka pak ajibhu di mana urang diulem wajib datang ieu teh kahayang Allah keun urusan hujan memangsa bodoh. Ibu nararangtung urang ge nangtung, ibu cangkel sarua, ibu lapar kuring leuwih keun lah pokona mah. Leungitkeun kahayang diri, hadirkeun kahayang Allah. Tah urang teh kadang-kadang mah melaan kahayang diri ngaleungitkeun kahayang Allah. Sok akurkeun afdhalus salat fi awalu waqtiha, utamana salat di awal waktu kahayang Allah. Ai kahayang urang subuh datang jam sabaraha? Tuh jam 6. Lohor datang jam sabaraha? Asar datang jam sabaraha? Maghrib jam sabaraha? Isya jam sabaraha? Ari kahayang Allah ma afdhalu salat fi awal waqtiha, utamana salat di awal waktu. Ternyata urang mah geuning subuh ka beurangan, lohor ka asaran, asar ka magriban, magrib ka isaan, isya ka heesan. Berarti lamun kitu urang teh masih keneh cicing dina kahayang sorangan, can bisa cicing dina kahayangna Gusti. Heu bener. Lamun boga harta kahayang Allah mah sodakohkeun bari ku Allah dipangbibitaan. Jelema nu sodakoh maka ibarat nyimpen hiji bibit, maka bakal datang leuwih ti 700 tangkal deui. Saha jelema nu teu kabita? Kabeh arapal dalilna, boro-boro mah ibu nu ngupingna nanagerahana ge cantang tu makom nepi ka dinya. Yeuh penta jam tangana. Nanagerahana kita teh jam tangan sae keur emak dibikeun moal. Alus tadi teh keur ngomong subhanallah bersih hatena suudon wae teh. Sedengkeun urang teh Pak alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah. Berarti puji mah nu Allah lain nu urang. Urang mah kudu sadar hinaeun, ledekeun, cacieun, makieun. Mana bukti urang hinaeun, ledekeun? Eta salat subuh setengah genep, eta lohor kaberangan, eta asar kaburitan, eta isya kaheesan. Nyaho kabeh oge akhirat teh oncorna maca Quran, tapi naha Facebookan 2 jam setengah kuat, ari maca Yasin 5 menit ujug heuay. Bener. Lalajo dangdut kajen hujan di payungan nago gue. Coba na pangajian bere 2 jam, hayang mantok atuh. Artina urang teh Pak, hese narima bener, gampang narima salah. Cicing, cicing. Posisi urang kabeh hese narima bener, gampang narima salah. Cing, lamun salah ki ibu dihina ku batur, ibu amek. Deuk dikumaha eta batur? Diontrok. Geus apal batur ngahina salah ki urang teh salah, ibu ge beuleuki salah. Lamun ngontrok jelema nu ngahina. Coba lamun urang kasalaki bapana sing sabar, sing kiat, keun bae Allah keur milih bapa, bisa jadi boga dosa bapa lantaran dosa eta dipupus lantaran panghinaan batur. Salaki jadi sabar, ibu jadi ngeunah, jeung batur tetap akur. Iyo anu disebut innallaha ma'ana, saestuna Allah bareng jeung urang teh artina sifat Allah ngawujud dina akhlakna.
ayo orang apa lain dihina batur keheh, dipitnah batur rujit, dicuak batur geleh. Artina orang malawanan matak nungaran hirup tong pernah kajebaku kesalahan batur, batur nu salah nak orang nu ngomong kenana, batur dosa dina salah, orang dosa dina gibah, doraka masarua. Allah, cicing. Batur nu salah nak anu dosa nu salah, orang boga dosa kunaon, ku ngomongkan jelema salah, gibah dua nana ge doraka. Hakekat jelema nu bareng jeung Allah malain kitu, batur nu salah na urang nu menang pelajaran hirupna, da ibu bisa balik rumah tangga teh lantaran lalajo batur pasea wae burger we tatangga teh pasea teh jam genep teh genep kuat bongbrang, tapi anehna loba anak ngan anakna haraseun beungeut demeureun nyeuna pabaeut-baeut. Kumaha ceuk ibu kasalaki pa urang mah ulah jiga si itu, heueuh mah kuat pasea wae. Ibu jadi aman rumah tangga teh lalajo batur. Matak isuk deui mah ibu geus beres rumah tangga tepungan jelema nu sok pasea tuluykeun. Ternyata panungaran hirup teh nu salah wae belajar. Dina awak ibu, dina awak bapak sarua aya ilmu. Rambut halis, kumis, jangot, bulu dada, bulu bitis, eta teh ilmu. Rambut manyangan, gening halis teh manyangan, saha eta nu ngelmuan? Aloh. Eueuh jelema repot sugan yang mes deuk naon ngobat halis, nu aya ge halis geus alus kerok ganti ku batlot. Manggening ieu hujan kaancam atuh arareuweuh moal teu pasea jeung salaki kamana si halis siji tong sok riweuh. Waos tulang dina jero panangan aya tulang, tulang mana nu manyangan? Tulang panangan. Nari huntu tina tulang teu manyangan. Artina ilmu Allah teh hebat. Manusa teu butuh ku huntu panjang. Dalamun ibu haruntu panjang, ibu huntu panjang, kuring panjang, rangeteng laliur atuh. Nu paling paur panganten anyar ka gadil saeutik moateran cucut getihan. Ternyata Allah nyiptakeun manusa dedeg pangadeg nu sampurna, maka geuwat sampurnakeun kahayangna. Kunaon eta? Ku agama. Jelema sangsara bakal narima bijil sabar pahala menang, jelema beunghar bakal bijil rasa syukur cek agama pahala menang. Mata keur umat Islam naon anu teu jadi pahala? Dihina batur, diledek batur, dipuling batur, dipitnah batur, dicaci batur, ibu tong kasigeungkeun bae kahayangna. Ibu dihina, diledek, dicaci teu nanaon, tuh lalajuan buah buruk. Buah buruk teu kudu dipetik, buah buruk teu kudu diala, buah buruk teu kudu ditaekan ka cape-cape, nu buruk maragrag sorangan. Ibu dihina, diledek, dicaci, dimaki tong dilawan, engke ge eureun. Bener itu, Pak. Lamun ibu nyieun gedong, hiji waktu aya nu ngomongkeun gedong ibu, tong dilawan, saha eta? Jelema nu hayang gedong. Lamun Pak Ustad di dieu aya anu ngahina, Pak Ustad wayahna tong dilawan, saha eta? Nu hayang jadi ustad. Teu kudu riweuh geuning hirup mah. Matak riweuh teu naon, melaan ka hayang diri, poho kana ka hayangna Gusti. Bener ceuk wayang. Leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria kanca. Tuh cuk bapak-bapak alus euy sorana cenah. Leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria. Lamun bapak jeung kuring hirup hayang jadi satria, kudu leungit ka hayang diri datangkeun ka hayang Allah. Kunaon urang sok bingung melaan teuing ka hayang? Gedong sigrong mobil mewah sawalega ngan lieur naha sertifikat di bank kabeh. Tapi tempo hirup jelema nu sangsara teu wadi nganyuk-nganyuk acan naha eueuh tanon jeung dina ngeclok nage eueuh nu mere. Bener. Matak hakikat duit teh geuning kitu keneh loba duit loba bubutuh, eueuh duit eueuh kabutuh, sok tinggal milih rek nu mana. Loba duitna loba bubutuhna, eueuh duit eueuh pangabutuh, ceuk kuring mah talung teu boga duit eueuh pangabutuh, Pak. Daripada loba duit naker pangabutuh. Tapi ge panitia ieu teh loba duitna ngan bingungan dari sugih geus loba bayareun. Heueuh nya. Naon atuh duit teh? Nepi ka diteteangan ku sarare eta duit. Loba duit, loba bubutuh. Eueuh duit, leungit pangabutuh. Malahan ibu-ibu mah da alus nama teu loba nyekelan duit.
Bahola keur parawan ibu ukur menang 5.000 perak, ukur menang 10.000. Ayeuna geus boga salaki gebrok ku salaki 1 juta, kuat nyuuh eta nempo 1 juta. Nuhun bapana di pasihan kuat ageung kieu. Naha ibu teu wawuh jeung duit 1 juta? Coba nu ayeuna barudak ayeuna wawuhna jeung 5 juta, dibere ku salaki 2 juta. Bibir jadi manyangan. Beng, mahi kana naon? Matak jelema syukur teh penting. Heeh nya. Ieu teh alhamdulillah lain sarana pikeun ngomong, tapi alhamdulillah teh sarana pikeun migawe. Lamun alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah, buktikeun ku gawe. Naon eta gawena? Teu weleh bersyukur dina hirup. Rarai hideung keun bae. Teu kudu meuli skin care. Da anger gege bakal kapangih dina punuk merenge. Jeung da kajian dibodas-bodas ai jodona jeung Udin mah jeung Udin we. Moal bisa datang anak Jokowi. Malahan mah hikmahna tempo. Kuring sok nanya cinte Pak, naha nikah jeung nu hideung? Genah. Nambah ke jeung genah. Bangsat geus teu tulus. Cinta naon urusan bangsat jeung hideung? Lampu pareum jam 11 peuting bangsat datang pamajikan ngadon seuri. Puguh bangsat ngagajleng asa disamperkeun huntu Allah beungeutan. Ternyata hikmah patah. Ibu boga salaki goreng sujud syukur ti ayeuna alhamdulillah ya Allah gaduh caroge teh ku petot-petot teuing ku hideung-hideung teuing ku begung-begung teuing cintanaha ibu bersyukur boga salaki goreng kitu bersyukur asep jongjon hate namake jeung jongjon hate nu goreng mah cadu hayang salingkuh sadar diri biheung payu da goreng. Tapi lamun ibu boga salaki kasep ngarempereng koneng mun dina wayang jiga Arjuna mun di ustad jiga Nana Gerhana. Hampura entong ngeunah-ngeunah teuing sabab kadang-kadang nu tolo hewar teh jelema nu terlalu pede. Ngaheureuyan itu jadi ngaheureuyan ieu jadi nu akhirna ka ditu bingung ka dieu bingung dicekek ku dua nana. Nya hikmah tuh tuntun mah gede waduh. Dua mah gede waduh. Oh. Di dieu aya nu curhat si ibu. Beunghar teu kudu sombong beunghar jelema loba duitna maka Allah mere loba tugasna sodakoh teh keur saha keur nu beunghar zakat keur saha keur nu beunghar 1 juta kaluar 25 maka 25 geus nyalametkeun angka 875 875 bikin ke anak-anak sehat bikin ke pemajikan-pemajikan jag-jag katuang katerai kuah kurang jadi sumsum jadi balung jadi bagal pengawasa hasarehat awakna tewawu jeng rumah sakit naha ayah hak baturun dibikin coba lamun 1 juta teka luar angka 25.000 katuang ku anak kajen disakolakin badung katuang ku pemajikan harak kadahar ku bapak hampura jadi sumsum jadi balung bakal datang sifat kedua. Maka di dieu Pak ternyata urang cilaka teh aya hak batur anu ku urang teu dibikeun. Well. Otak sugan teh geus ngopingkeun ceramah kieu teh isuk teh balalageur. Ah, lain amin wongku. Tak eta. Sabab Allahu Akbar. Geus alhamdulillah teh Allahu Akbar buktikeun dina awak ibu Allahu Akbar teh. Allahu Akbar Allah nu maha agung berarti kasombongan tong dikukut. Naha urang Allahu Akbar dibaca ai sombong dipiara. Ucapan jeung hate teh geuning patojaiah matak ti ayeuna entong nungtut ilmu urang ditarima batur bahkan ilmu urang teh ku awak urang geus ditolak. Bener teu ibu boga ilmu tuluy ku awak ibu ditolak. Kuring boga ilmu ku awak kuring wae ditolak. Bapak gaduh ilmu ku awak bapak wae ditolak. Matak ceramah teh tong popolot teuing keur batur polototan mah awak sorangan. Kabeh ge pinter nyerangkeun jokot jokot jokot. Sodako sodako cobaan tah yeuh. Ayeuna geus sok Nabi Muhammad bebere ceramah dibere doma di tengah jalan aya nu menta dibikeun dibikeun. Nana gerhana ayeuna bakal aya nu mere. Cobaan pegat di jalan dibikeun moal. Nya geus rusak deui hatena teh yeuh. Tuh. Matak nu ngaran hirup Allahu Akbar Allah nu maha agung buktikeun awak ibu tawado nu ngaran hirup kakara Allahu Akbar teh bener sifat ilmu teh tilu
hiji kolbi, dua kauli, tilu fi'li. Sekali deh, kolbi, kauli, fi'li. Nudidinya, kolbi, kauli, fi'li. Belah dia, kolbi, kauli, fi'li. Kolbi, hate, kauli, ucapan, fi'li, pagawean. Mangga, urang baroga ilmu, apakah ucapan jeung hate akur? Apakah ucapan jeung pagawean akur? Alamun teu akur berarti tong nyebut munafik kabatur, awak urang geus munafik sabenerna. Well, ta. Ibu oge pan ka budak mepopolotot ka masjid sajang teu kadenge ceramah peuting. Ai cek budak teh ari bapa jeung emak lalajo Persib heula. Boro-boro ilmu urang ditampa ku budak, geuning ku awak urang ge ilmu teu geus ditarola. Heeh. Matak tong polototan kasalahan batur, polototan ma awak sorangan. Entong mekejeng hayang nyaho ka goreng patutan batur, kudu wauh mah jeung ka goreng patutan sorangan sahingga diri teh teu butuh pengakuan, dipuji ngadon era, disanjung ngadon isin. Nah, deuk teu isin kumaha diri leuwih apal kana ka gorenganna. Nana gerhana ilmu karom, wirang disebut ilmu karom. Nah, apal kuring disebut ilmu karom, salat subuh wae kaberangan. Ustad nana gerhana, leh ustad kiai ajengan mung nama gejeng mung berat palebah mana beratna warasatul anbiya, pewaris para nabi teh adalah ustad kiai ajengan ulama bener. Ayeuna nabi ngawariskeun naon, ngawariskeun bager, geuning ustad pedit keneh. Kena tah nabi ngabariskeun naon, tahajud unggal peuting bareuh sampean ladang tahajud, coba urang bareuh sampean lain ladang tahajud kalingsir. Bener ya, matak disebut ustad kiai ajengan teh lain bekah irung jug bangga henteu sadeuk-deuk acan nu aya ngadon era parada. Naha sabab kuring leuwih ngarti, leuwih apal ka diri kuring. Nu leuwih apal kana kalemahan kuring, iwal ti kuring. Nu leuwih apal bolohona kuring, iwal kuring. Nu apal teu eucerekna kuring, iwal kuring. Matak batur nu ngomongkeun kuring, padoli si eta mah sotoy, sok tau. Nyanyahoanan. Heeh. Well. Sok deui boga nu leuwih apal awak ibu, iwal ti ibu sorangan. Nu leuwih ngarti kana awak ibu, iwal ti ibu sorangan. Matak ulah neangan perhatian ti batur, mending ngarti sorangan. Dibahagiakeun ku batur henteu atuh bahagia-bahagia sorangan, bebereukeut teu kana sorangan, da sorangan. Matak di dieu teh pembuktian Allahu Akbar, Allah nu Maha Agung, saestuna pagaweanana teh leungitkeun kasombongan diri. Lamun jelema geus leungit sombongna maka tawadu bijilna, maka naik pangkat hareupeun Allah disebut maqomna. Ngaran-ngaran urang geus boga makom tina Allahu Akbar atuh. Geus teu butuh diaku batur, geus teu butuh disanjung batur, geus teu butuh dipuji batur, geus teu butuh sagala-galana disebut alus ku batur. Sabab diri leuwih apal hayang disebutna lain ku batur, tapi hayang disebutna ku Allah Ta'ala. Tada hese nya. Sok baningkeun. Apan cenah urang teh tina taneuh? Lamun bener manusia tina taneuh, toong ku bapa sifat taneuh. Sifat taneuh mah teu nyimpen panyakit dendam, diidek, dileyek, digeuluhan, dikeumahan, dirujitan, dicuaan. Genep bulan halodo nolol hujan sapoe, jukut hejo deui, tutut hirup deui, lauk nyampak deui, tukang tani seuri deui. Min sulalati min tin, cenah awak urang teh tina saripati taneuh, graniron sifat taneuh, teu boga panyakit dendam. Matak lamun aya nu datang di dieu boga kene panyakit dendam, buah-buah tanah sengketa. Wah. Nepi omongan wae gini. Tuh bener. Ibu teh geus dangdan, make wedak, make lipstik. Tuluy kikiwan dah. Hareupeun kaca, cek hate teh geulis cenah urang. Turun weti imah, koceak budak tatangga. Ya iya teh beungeut. Deuk dikumaha eta budak. Deuk dikumaha budak. Deuk dicarekan. Ibu deuk dikumaha. Deuk dicarekan. Nama geus yang dicarekan. Ibu kasih geng disebut gusti atau banget gitu. Kunaon ibu kasih geng, penyakit lain ayah di budak, penyakit ayah di ibu, bungan ibu ngerasa gelis. Bener pak, bapak nges init ke masjid, cek hate, aing teh ahli masjid.
koceak budak batur atawa sawe tatangga deh jelema kardul gitu mah moal teu papa langsung gagabah nu adan jeung komat teh saha aing teteh. Naha bapa kasigeung pira kadar disebut kedul ka masjid bungan bapa geus ngarasa ahli masjid teu sadar geus kagoda sebenarnya mah hirup. Lamun iblis teu sanggup ngajadikeun ibu jadi jelema jahat, maka iblis bakal neangan cara supaya ibu jadi jelema ria dina ibadah, doraka nama sarua, batur judi, batur zina, batur mabok, batur dosana judi, batur dosana zina, batur dosana maling, batur dosana maok. Tong diseungseurikeun kade urang aya dosa nu leuwih tibatan judi, dosa nu leuwih tibatan zina, naon bangga diri ku ibadah sorangan. Well. Bener lur. Nu teu datang ka dieu jeung anu datang, buah-buah pahala mah beunang ku nu teu datang. Nu teu datang ayeuna mah rukal lain ibadah, keur ibadah bari hujan kieu. Naon eta? Ngaladenan salakina. Bisi teu percaya juk tong hiji-hiji. Ayeuna ibu nangtung bari lapar ongkoh, salaki di imah nungguan. Balik tepan cek salaki teh. Lila-lila teuing pangaosan jeung hujan kieu. Naon maneh nyarek pangaosan murtad hirup teh. Dari pengajian teh pas ya. Naon perkara nu katempo ku urang itu cantang tuh, Bang. Aya kiai ini kiai resepna teh tahajud, tahajud deung ngalpeuting. Aiteun boga penyakit jantung. Ayo balik ti masjid meureun karasa jantungna geblus ka posrona kekerepengan nu ngarona di dieu jeung nu ngarona di Cimaung sarua sok gapleh. Akhirna teh eta kiai teh kekerepengan nyekelan kartu gapleh plek maot harita keneh kumaha ceuk ibu lah. Kiai resep ka masjid resep tahajud maotna di posrona keur nyekelan kartu gapleh ceuk nu katempo ceuk ibu naon tah deuleu nyage ahli salat paehna mah keur gapleh. Panon urang nanya kacau hujan deui. Kan bae da pada butuh hujan. Lol preman hejeger make tato balik apel. Ay balik apel teh meureun tikus ruk kana susukan kotor sukuna. Neangan WC eueuh deui nu dibuka iwal ti WC masjid. Geblus ka WC masjid, balik ti masjid ti seureuleu gubrag hareupeun panto masjid. Kumaha ceuk ibu? Tuh tempo preman oge tara salat. Maotna mah hareupeun masjid. Majarkeun teu disebut teh husnul khotimah. Naon nu katempo ku urang tong wae ka disimpulkeun, ba. Ari bapa jeung ibu nempo kuring, ustad lain. Tempo ah, sing bener. Lain. Rajun ustad make preman tungtungna. Heukeun bae. Dan nu ngaran hirup mah sakadar baju, ba. Cangkang mah bisa kena kuruksak, Ibu. Saalus-alusna ibu ngeusian cangkang tetep kena kuruksak. Buuk hideung jadi bodas, lembang gagah jadi lemah, ngomong capetang jadi balelol, orok eueuhun tuan seuri lucu. Coba nini-nini eueuhun tu seuri da keungeut. Abah baheula keur ngora ngadar sukro drok-drok metek resep nu ngadenge heukeur ngora geus kolot ngadar sukro huntu unger hiji-hiji ngadon nyelap di jero kadang-kadang mapan huntu katelek sukro kaluar artina ngalusan cangkang mah keuna kuruksak nu kudu ku urang dialusan malahin cangkangna tapi tah eusi tina eta cangkangnya eta hatena. Ye watir euy itu aya mobil. Aduh, aing. Ku aya-aya wae, ku mah lamun kadupak nya. Tuh, matak ngalusan cangkang mah soal babari, Pak. Matak nu paling hese diamalkeun ku urang teh adalah la ilaha illallah. Lain hanya sebatas teu aya deui pangeran anging Allah. Lain hanya sebatas teu aya deui pangeran anging Allah, tapi ternyata manusia teh aya dina la ilaha illallah. Teu aya nu nakdirkeun anging Allah, teu aya nu minterkeun anging Allah, teu aya nu ngabisakeun anging Allah, teu aya nu ngawujudkeun anging Allah, teu aya anu ngadaekeun anging Allah, teu aya nu ngelmuan anging. Jadi jelema pinter teh lain sakola-sakola teuing luhur, tapi sakabehanna ge ti Gusti.
Gening teh saeutik sakola luhur tapi bolohon. Mana bukti eta duit nagara dipaok berarti boloho si eta mah. Aral atuh da. Nu pinter mah RT. Sakola tepati gira RT nya. Nepi ka keung RT mah cukat cokot kana barang rakyat. Nah ari si itu aduh ijazah nage S1 S2 S3 gening garong mental mah lurah. Kehol atuh da. Hidup RT. Nu bonghar, anu bonghar, gedong sigrong, mobil mewah, sawah lega, dregdeg hayang BLT. Aduh. Apa nieu teh bolongan? Cenah kudu bersyukur ku harta. Lamun bener deg bersyukur ku harta, gedong sigrong, mobil mewah, sawah lega, tong make jeung hayang BLT. Ieu mah teh dibere BLT, RT dicarekan. Eureun RT jadi RT teh. Cek RT teh naon dosa kuring batur menang BLT aing henteu uluh eta nu beunghar hayang BLT RT sieun datang ka kades des kumaha dicarekan ye kuring cek kades teh bere we hayang nyaho pan dibere harita teh 600 nah da eueuh ka era kongkorong panjang mobil boga nyairkeun duit 600 ngange mobil wirang nu kieu ngaranana kupur ka kanikmatan. Coba nu sangsara ah RT deka bere heug henteu kajeun eta nu pinter mah pak sanajan henteu sakola jadi pinter nu dimaksud ku kuring lain pinter ranking hiji lain pinter di sakola tapi pinter dina kahirupan bener matak ceuk kuring mah nu pinter mah kolot baheula teu nerangkeun jakat tapi geus jarakat dregdeg tani panen 3 bulan sakali make jeung aya baheula silih raosan naon eta oh jakat ayeuna urang nerangkeun jakat jeung gebrona henteu paingan nyeun masjid nyair geuning di jalan berarti urang mah karek pinter eceuk lisan can pinter dina pagawean kolot baheula mah pinter na pagawean teu pinter dina lisan mata kolot baheula jarang nu jago pidato tapi alus dina conto tah ayeuna mah urang-urang jago pidato ngan goreng conto sok ayeuna rakyat teh sarua mun ceuk kades teh wayana jumsih jumsih kumaha ceuk rakyat nih ya sok we jumsih nu menang BLT wungkul pokona anu seuri eta nu rumasa mata koin ba la ilaha illallah teu aya nu ngajadikeun angin Allah teu aya nu ngabisakeun angin Allah teu aya nu ngawujudkeun angin Allah teu aya nu ngarizkian angin Allah teu aya nu nakdirkeun angin ayeuna ye hujan teu kudu diomongkeun bu benernya pengajian deg-deg hujan hujan lagi ngeus make jeung kudu diomongkeun kaduhung urang mah kawin jeung si eta bari cicing kana jeung si eta dahar jeung si eta sare jeung si eta tanu kitu ibu-ibu PO Box teh nya di poyok nya di lebok ngaran takdir mah moal bisa dihalangan sarebu jelema ibu diledek batur tapi cek Allah ibu kudu mulia tong keeng dihina kunu sarebu jelema sabab kun fayakun Allah nuboga justru sebalikna nu sarebu bakal cape lungse begung awakna mikiran takdir ibu. Ha-ha. Kuring mbak nana gerhana teu hayang da jadi penceramah henteu asli deuk naon kacape-cape daripuh kikian teh otak calana biasa baju biasa ngomong biasa da di mah jalmi biasa lain jalma luar biasa lamun jalmi-jalmi luar biasa mah anggaran lagi kudu jalmi luar biasa abdi mah calana biasa baju biasa ngomong ge ngomong biasa teu ku Indonesia ya ku Sunda dalamun ku Indonesia ge bakal jangar ibarat ibu geuning cicing di kampung aing ngadidik budak ku bahasa Indonesia lamun bentes awas jangan main sisi balong nanti tiga jebur pantu ceureug teh awas jangan main sisi solokan palid keh kurumuy akina ti Bandung saruan deuh weh cucu kake dicari-cari gok di dieu ah kacau ah goreng mah Sunda nah tuh cep teku Arab lah orang suka mumi teh Jawa Barat mun kuring ngomong ku Arab ibu jangar abdi lieur nah tuh teku Inggris nyahayo tuh orang cobaan in the name of Allah the merciful the compassionate ngartos teh boro-boro ibu orang gimana ngapalkeun ti maghrib teh
matak ngeus we dengan carana masing. Matak bejakeun ka sararea narangkeun agama teh rek ku NU silahkan, deuk ku Persis pek, deuk Muhammadiyah mangga, teu kudu pahiri-hiri tampian pagirang-girang pancuran, nu penting mah gawe na. Bener? Nu jadi NU pek, nu jadi Persis pek, nu jadi Muhammadiyah pek, da moal aya jelema bisa akur moal, Pak. Maca salawat eueuh anu akur, aya nu es lilin, aya nu jiga dangdut, aya nu hohoak geuning. Nya maca salawat geuning aya nu jiga es lilin. Allahumma sholli ala Muhammad. Aya aya nu jiga dangdut salatul hoho salamun hoho ala toha rasulil haha. Aya ogé nu hohoak ning salatul salamul ala toha rasulillah. Jawab ku jamaah, ajib ajib. Pek bae we. Deuk jiga es lilin ke, deuk jiga dangdut ke, deuk jiga hohoa ke, pek bae ngan eusina atuh. Naon eusina? Nyokokeun diri jeung shalawat eta. Lamun ngeunah maca shalawat, maka kudu ngeunah omongan saeungeus maca shalawat. Ulah ari shalawat di ngeunah-ngeunah dina bibir, ai bibir ngaledek wae ka batur. Aral. Ah. Kaharti ye. Kuring ge hate pagawean jeung omongan akurkeun utuh dina bibir bisa wae alus sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama baheula maca salawat eta ceurik, nama ge jeung ceurik sieun teu akur ucapan jeung pagawean nu ayeuna ceurik teu. Naha da teu sadar kana kalakuan di masjid depan genah-genahnya sallallahu ala Muhammad. Datang ka imah salaki keur sare, listrik nitritan, budak mijah beas-beak, deungeuna eueuh duit eueuh, bereng nu nakeuy aya keneh sallallahu. Nu aya ge juk kieu ka salaki teh nya hudang tu nu nagih singareupan. Paingan batur teu bisa nyonto ka urang, da urang mah karek bisa dina bibir can bisa ditempokeun dina akhlak. Bener. Taya pengajian ka ade ulah ukur ingkigna, kuring ulah ukur-ukur ceramahna. Isuk atuh. Da awak ngahiji mah babari, nu hese mah ngahiji hate. Ibu-ibu ge eta awak mah ngahiji, ngan ngahiji jeung hatena teuih. Betul saeutik bubar pangajian depan tiung yang sol batur aja diomong. Berarti awak ngareneng hate mah keur ngacacang neangan ka gorengan. Bapak di masjid ngareneng ngareneng, kade ulah ngareneng awakna bungkul, kudu ngareneng jeung hatena. Teu saeutik lamun awak ngareneng tapi hate teu ngareneng, bubar ti masjid ngomongkeun salat batur, Pak. Nu akhirna piomongeun, pipaseaeun. Matak nu ku urang dihijikeun adalah la ilaha illallah. Ternyata eueuh deui anu nakdirkeun anging Gusti Allah. Ari ibu hirup di dieu ka hayang ibu. Hayang di mana tadi? Kuring di Cimaung rapa bari Cimaung. Ieu mah kota genahan jalanna ge. Teun abdi mah lamun ibu papa pernah ka ditu ti makam Eril teh kaluhur jauh nanyak. Jeung tiis hawana teh mata ka dieu juga hareudang ieu teh. Di ditu mah tiis mah oyah kieu teh teu kuat make kieu kudu di jaket gede, tiris, kabut. Jeung lamun pepelakan teh hese jadi. Melak kadu teu jadi kadu, daunna we bungkul. Hayang jajan sate jauh kudu ka Cimaung. Sabaraha kilo tah ti lembur ka Cimaung? Mun meuli sate 20 siki kudu kaluar duit 70, matak abdi rireun kana sate, tapi Allah mah da maha adil. Kadu di ditu teu jadi. Unggal peuting abdi ka Majalengka tah dibere ku kadu ti Majalengka. Sate abdi rireun naha apan energi ayahnya? Teu kitu tah adilna Allah teh. Matak manusia mah meungeus tong sagala rupa ge aya kahayang, mending ge bikeun serenkeun kana kahayangna Gusti Allah. Ya Rahman ya Rahim, Allah teh Maha Rahman Maha Rahim, Maha Welas Maha Asih. Sabejad-bejadna ibu, sagoreng-gorengna ibu, tapi Allah mah nutupan aib ibu. Nari urang aib batur di beja-beja. Alah, cicing kudu rarumasa ye. Nana gerhana dianggap batur teh lantaran ibu teu nyaho gelona.
Ibu lamun ka kuring nyebut pinter, lain kuring anu pinter ngan ibu teu apal bodona. Lamun ibu ka kuring nyebut jujur, lain kuring anu jujur tapi ibu teu apal bohongna. Heeh. Berarti aya Allah numunian aib kuring, Pak. Andai kataku Allah aib kuring dibongkar, dibukakeun, mungkin kuring bakal ceramah di dieu moal, Pak. Pasti cik bapak jelema nurus tunyung eta teh. Ngan ayeuna mah pan kalalajoanana ukur alusna, matak tong hayang apal gorengna. Ngan satiap ibu hayang apal kagorengan ibu, gera tepungan musuh tanyakeun, kumaha urang ngaran-ngaran musuh bakal ngagoreng ibu. Ngan lamun ibu hayang apal alusna ibu, tanyakeun ka nu bogoheun, saha salaki ibu? Pak, ari ibu kumaha? Oh, moal aya sempurna. Ceuk nu bogoh, Pak. Deg-deg cerai, jadi mantan, aya keneh kesempurnaan, leungit. Pangih diuleman, si Bagong ulut tina sampurna jadi Bagong. Matak ceuk kuring ge gera eureunan hayang disanjung jelema mah, bakal kena kurobah. Bener, Pak. Manusia bakal kena kurobah. Asli, mata ternyata hareupeun manusia mah sarebu kaalusan bisa leungit ku hiji kagorengan. Catat. Hareupeun jalma mah sarebu kaalusan bisa leungit ku hiji kagorengan. Ai hareupeun Allah mah sarebu kagorengan leungit ku hiji kaalusan. Lamun tetep bapa jeung ibu bertahan karena manusia, siap-siap hirup kecewa. Tapi Nabi Muhammad, Pak, jujur ibadahna lain karena manusia, tapi karena Allah Ta'ala. Mana bukti Kangjeng Nabi tos salat subuh menta tuangan ke Siti Aisyah, Aisyah ayah tuangan, ayah ya Rasul kang usaha di juru kota Mekah, ayah Yahudi anu lolong karunya nepi khawatir, dikirim setiap subuh dihuapan ku Kangjeng Nabi, anjeun lapar song dihuapan, beres dihuapan, maklum Yahudi bari lolong, kumaha ngomongna, tong deket jeung Muhammad, Muhammad jelema gelo, tong deket jeung Muhammad jelema gejul, tong deket jeung Muhammad teu tukang sihir. Bayangkan ku ibu jeung ku bapa, Nabi Muhammad barang bere tuangan ka Yahudi, Yahudi ngadon ngaledek Nabi Muhammad, apakah sanggup karena awak bapa terjadi eta? Bapa barang bere ka tetangga, tetangga ngomongkeun bapa, mere deui mah. Yai. Oh well. Nabi Muhammad barang bere ka Yahudi anu lolong. Beres di bere daharna Yahudi ngomongkeun, tong deket jeung Muhammad, Muhammad jelema gejul. Andai kata terjadi ka awak urang, Pak, ibu geus barang bere ka tatangga, tatangga ngomongkeun ibu, mere deui moal isuk. Bener nya hatena. Tanya atuh kuring, eta kitu maneh? Nana sia. Abdi, lamun sim kuring barang bere ka tatangga, tuluy tatangga ngomongkeun abdi, Ustad cek batur, odok lah, dok mere doi, ngan hampura, lamun dua poe si eta paeh, berarti ku abdi dienrin, Pak. Ternyata sifat ibu, sifat kuring, jauh tanah ka langitna, lamun urang disebutkeun pangkatna jiga Nabi Muhammad, jauh, Pak. Heeuhnya. 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi nu lolong, 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi anu lolong. Maot Kangjeng Nabi. Maka si Yahudi ngacacang neangan lawang. Ingki-ingki ka tepi piring, mana pemuda nu biasa mere kadaharan ka kami teh mana? Padahal Nabi na maot. Kurumuy Abu Bakar. Ieu cenah jelemana ye anu ngaledek Nabi urang teh. Akhirnya dicokot ka tuangan ti Aisyah, diwawalkeun langsung kana bahamna. Ngawaran gareget. Ieu cenah jelema nu ngaledek Nabi teh wawalkeun. Pan ngoceak, naha cenah ieu mah lain anu biasa? Nu biasa mah ditatap jeung diusap, lamun kuring lapar dipencetan heula ka karaam. Na ieu mah jug jangji ngawawalkeun. Kumaha cek Abu Bakar, kuring mah lain Muhammad. Juga deg-deg harita. Nah saha nu ngajamin kuring 15 tahun teh Muhammad. Bayangkan Pak teu nyeri hate kumaha. Nabi dicaci 15 tahun, Nabi henteu ngajawab naon-naon, Nabi teu ngalawan naon-naon, tuluy maot dibejakeun yen anu ngajamin anjeun teh adalah Muhammad. Nepi ka ceurik Abu Bakar anterkeun kula ka mana ka kuburan Nabi, kula rek asup Islam. Ternyata Islam babari ditarimana ku akhlak jungjunan urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paingan urang hese ditarima ku batur. Da urang mah karek jago pidato can bisa mere conto nyaan. Madak la ilaha ill. Lamun batur boga salah
tong wani nyaritakeun kasalahan batur. Lamun batur boga aib, tong wani ngabongkar aib batur. Bapa Allah uninga kana awak bapa, Allah uninga kana awak kuring, Allah uninga kana dosa ibu, tapi Allah teu pernah mukakeun dosa jeung doraka urang. Tapi naha ari manusa bet hayang silih bukakeun kana dorakana masing-masing. Heeh. Cicing aya bahasa kieu yeuh nu terakhir. Tong waka nyaritakeun bener lamun hate ngewa kene kanu salah. Lieur teu, Pak? Tong waka nyaritakeun bener lamun hate ngewa kene kanu salah. Naha? Berarti urang teu wawuh jeung bener nu sabenerna. Apan bener mah tugasna ge memeres jelema salah lain ngewa kanu salah. Ari urang mah pedah diri geus bener jadi ngewa kanu salah, ta eta teh salah gede. Berarti urang geus ngarasa bener, lamun urang setiap jelema nyalahkeun soal babari tapi masalah menerkeun soal nu hesek. Ibarat bapa ka pamajikan, salah mah ngumah wadah teh, ceuk pamajikan kedah kumaha atuh bapa ngumah wadah nu bener, heuteuing da teu bisa, untung teu didagor ge, Pak. Dalamun bapa bisa nyalahkeun kudu pinter jeung menerkeun. Salah mah ngumah wadah teh kadah kumaha hiling ku bapa, dekul bapa ngumah wadah. Ibu pan ngeunah nu disalahkeun lalajoan. Mata ulah coba-coba nyalahkeun batur sabab urang ge cantang tu bener. Ulah coba-coba urang ngarendahkeun batur sabab urang ge cantang tu mulia. Ulah coba-coba nyebut bodoh ka batur da urang ge cantang tu pinter. Ulah coba-coba urang nyebut kedul ka batur da urang ge cantang tu daek. Urusan bener jeung salah pada-pada mika boga sapanjang urang satiap manusa pibogana eta. Sok sararea ge. Bener salah osok? Daek kedul osok? Alus goreng osok? Tu geuning arosok. Jijenggela jijenggela. Bener salah osok. Daek kedul osok. Alus goreng osok. Tong nyaritakeun salah batur sapanjang urang osok salah jiga batur. Tong nyaritakeun kedulna batur sapanjang urang osok kedul jiga batur. Tong nyalitakeun gorengna batur da urang ge sakapeung sok goreng jiga. Matak pertemuan paling indah bukan bertemu aku dan kamu, tapi pertemuan paling indah ketika aku sudah menemukan diriku yang sebenarnya. Well. Kunaon urang sok pasea jeung batur, wawuhna jeung kagorengan batur, teu wawuh jeung kagorengan patutan sorangan, padahal bisa jadi batur goreng teh karena urang teu bener, Pak. Ayana Bang Emok saha nu salah? Lain rakyat, rakyat mah jelema kokoro atuh, Pak. Boga pangabutuh usaha leutik, budak sakola butuh biaya, nu nulungan eueuh, iwa ti Bang eta nu bageur, mau motor Beat geuning budak parawan. Nanya ka ustad, pa ustad, mak teh boga budak sakola butuh artos 1 juta, pang mayarkeun ceuk kuring eueuh, leos ka kades ceuk kades eueuh, ceuk kadus eueuh, ceuk RW eueuh, ceuk jamaah pangajian eueuh, ceuk DKM eueuh, mata kabeh pardit nu bageur iwati Bang eta, tinggal emok 5an. Tuluy nangtung bikin perjanjian, aku bersumpah dan berjanji, lamun tina 4 hiji teu kabayar, nu 4 tanggung renteng kanu hiji, nama ke jeung apa? Pernah ngeclok. Dek bisa nyebut neraka, moal bisa. Matak salah na batur teh karena urang nu can bener. Paingan para sahabat Nabi ngabandungan jelema salah anjeunna nangis, Pak. Kunaon? Ingis ku bisi rempan ku boa, batur salah karena urang nu can bisa nemungkeun bener. Kahartos. Pemuda ayeuna tah loba nu di jalan, oh nu karar itu ah. Kahanap rok pono. Kaluhur you can see buuk di beureuman, gareulis Pak asli. Tawayah kieu karek kaluarna tah. Apan unggal peuting ngaliwat. Edek nyebut neraka, pe. Teu meunang gawe dinu kitu, neraka. Tong wae ka ngomong neraka. Solusi mah di bapa ge cantang tu aya. Kuring mah turun tina mobil pan nu kitu beuning amis budinya. Asli. Padahal saya teh digamis henteu ditiung henteu tapi amis budi nolol tina wujud gitu. Om, check in om gitu. Cing teh moal mah. Cing teh apal abdi nana gerhana alah cenah adunya TikTok. Selfie atuh emong cing teh. Rok ponok selfie jeung urang bahaya. Atuh da abdi teh hoyong cenah hoyong selfie ke cing teh urang nengan baligo partai. Nayangan baligo partai keureut jieun rokna. Ai kaluhurna baligo partai deui keureut. Ai tiungna taplak meja. Der selfie. Cing teh sabaraha teteh wayah kieu teh? 700. Cing teh teteh jeung penginapan? Iya, komplit.
Cing teh da boga nangan 150. Ah, cenah teh salat subuh we. Cek si eta. Lain da cing teh ieu mah lain hayang da. Ah, piraku teuing. Atuh cek manehna teh gope jeung penginapan. Ah, borora ah penginapan. Ngan boga 150. Atuh cenah om aya kitu mah di kebon buncis gitu. Balenyang ka belah kulon aya kebon buncis gek we diuk dina saung 4 ka 2 meter. Mali cicing heula ulah ka mana karep yeuh. Mali kau cing tetah duit ngan kuring hayang nanya pan itu kuring keur ngomongkeun batur salah teh karena urang nu can bener gitu pa ulah ka suudon atuh engke tungtungna di mana eta carita tah cing teh duit 150 ngan hayang nanya kunaon bet gawe di nu kieu ngeluk tungkul ceurik nyuuh berarti aya beban anu gede ibarat ibu ditanya ku salaki kunaon maneh lain ngomong ngadon ceurik berarti boga beban anu gede tuh bisa diomongkeun. Kop cina artos macanak deh abdi teh hayang ditanya gitu sensitif pak akhirnya kuring nguriling pertanyaan boga inung bapak teh berarti yatim boga salaki kabur tayo aya foto na diri tah deg diteangan di dia tadi kali nah juga itu deh kamana salaki kabur kunaon kabur ateing gitu emerenan kagoda deh kurana gitu waduh boga anak dua yatim piatu anak dua nuhiji SD, nuhiji SMP 26 tahun umurnya waduh cing teh geuning eta kasusana teh gede cing teh aya di ditu kades aya apaleun cing teh kades yang neng teh yatim piatu bari boga anak dua uningaun oh sok barang bere hampura des tong sigeung des hampura da urang mah lain cek urang cek si itu kumaha ngomongna deh mun keur kampanye jiga nu hareueuh geus jadi mah wadul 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 hampura des lain cek urang cek si itu cing teh aya ustad aya anu sok ceramah nya apaleun neng yatim piatu uningaeun osok barang bere ka neng ka yatim piatu ngajamin budak sadua-dua aduh eta jawabanna hampura tad tong kasigeung tad cicing nih ustad geus saruana ukur ngaromong jakat waradul wongkul hampura tad lain cek urang cek si itu urang oge cing teh aya jamaah pangaosan seueur teu abdi mah malam jumaah yasinan malam minggu marhabaan rutinan cing teh apaleun neng yatim piatu uningaeun cing teh kumaha eta jamaah pangajian yeah. Ukur paramer baju jeung tiung hampura ibu lain cek urang cek si itu tah padahal nabi nu diangkat darajat pertama cek nabi jalma nu nya ah ka yatim piatu ibarat curug jeung jajangkung bener nah urang teu bisa merhatikeun matakna salahna itu lain mutlak hayang pak tapi salahna itu karena orang teu bisa mere solusi dina hirupna heeh akhirna kuring nanya akhirna kuring nanya atuh cing teh neng riren we mangga cenah abdi riren cing teh aya syaratna tikah abdi ku aa beuki hoream urang kudu kawin jeung nu kitu aduh bisa kumahun warga tak bisa di F pemuda dua jihad yuk diantur ayo nakena nya cekuring ge salah na batur karena urang teu bisa mere solusi matak tong popoloto teuing karena kesalahan batur da urang ge dipenta bener nama cantang tu bener batur dosana jinah batur dosana judi batur dosana mabok kade urang aya dosa nu leuwih ti eta naon bangga diri ku nilai ibadah sabab kasombongan Allah geus direbut ku awak urang weh yalah lain wel-wel jam sabaraha ieu sadia ya. Hujan jadi dipotong ku hujan anada ngomong mah teu eureun ampun Gusti itu sok awak bapak guguru tina seuneu teh panas ibu salamet kuring salamet sararea bakal salamet lamun guruna tina seuneu panas artina hirup tong karerab ku harta batur diri tong karerab ku milik batur diri tong kapanasan ku pangaboga batur naon sababna pak hampura jelema nu panas bararana nyiksa awak sorangan aongkoh ku naraka di akhirat keung tapi di dunia geus dijarieun ku naon eta ku panasna hate tuh eh mobil karunya kehalangan gua mau ngajuru gitu ngaliwat pak karunya sop
Ya Pak, majeng Pak. Udah salian di penceramah tiap dulu aja tukang parkir ongkoh. Komplit. Mangga Ibu Wilujeng. Mohon Pak sok mangga. Da eta teh bakal nyaritakeun kieu eta mah cenah nu ceramah amis budi cenah urang ngaliwatke ditanya gitu. Oh meureun eta ge meureun. Guguru tina seuneu teh panas. Ibu salamet kuring salamet lamun diri teu karerab ku harta batur, diri teu kapanasan ku milik batur. Sahingga hate nu bener-bener bersih adalah tuh tempo daun. Daun teu bisa munian dunya, tapi daun rag-rag kana panon ibu maka dunya moal katempo. Sekali deui. Daun moal bisa munian dunya, tapi lamun daun napal kana panon dunya moal katempo. Kunaon urang teu bisa nempo ka alusan batur, hate goreng ka batur. Kunaon urang bisa lalajo alusna batur, hate bersih ka batur. Tinggal balik kana awak masing-masing. Lamun batur nyen gedong amek, batur meuli mobil aral, kunaon eta hate? Kartos ya. Heueuh cenah inalohamaana saestuna Allah bebarengan jeung urang tapi naha batur gede milik urang panas berarti urang teh lain keur jeung Allah tapi jeung anaha mah jeung luding setan. Jeung setan. Paur kana kana luding setan teh yai. Paur. Innaloha ma'ana saestuna Allah teh bebarengan jeung urang. Lamun Allah bebarengan jeung urang mah buktikeun sifat Allah kudu ngawujud di awak urang. Salaki beger sing sabar ibu. Teh nya cek urang oge. Well pokona mah. Salaki beger sobur ya sobur wahai Allah nu maha sabar ya hai Allah nu nganyabarkeun wahai Allah sabarkeun jisim abdi ya Allah doakeun ya Allah caroge abdi keur gagoda kurana anak dua. Salametkeun lahir batinna leahkeun manahna uihkeun rasa kacintana sing sonoeun ka jisim abdi ta eta. Iya mah teuing atuh da. Nya ge di Sukabumi pesantren loba salaki beger mah doa lain eta. Ya Allah, salaki abdi keur beger keur memotoran sing tabrakan. Sing cilaka. Lamun keur di hotel sing gempa kite. Power. Padahal makna salat nu sebenarnya eta. Cicing. Makna salat nu sebenarnya teh eta. Hiji nu disebut salat aya salat syariat, aya tarekat, aya hakikat, aya makrifat. Hayu urang ukur aya salat urang karek nepi ka mana? Bisa jadi karek salat syariat. Salat syariat mah ibu ruku abdi ruku, ibu sujud abdi sujud, ibu assalamualaikum abdi ge assalamualaikum, ibu tahiyat abdi ge tahiyat. Eta mah syariatna Islam salat teh kitu, tapi tarekatna jiwa, jiwa nama cantang tu datang, mangga buktikeun. Ibu takbir Allahu akbar, gebret hujan, inget kana seseuhan. Berarti lahiriah salat, jiwa mah teu milu salat. Heeh. Komo dibawa kana hakikat, hakikatna wajah tu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ardo jeung sagala rupana. Bahasa salat alus Pak, tapi naha bubar salat bibir urang nganyarikeun batur, ngahina batur, ngahianat batur, ngecewakeun batur. Mana bacaan salat nu dialus-alus eukeur salat naha 24 jam tapi bibir goreng ka batur? Di mana salatna? Aduh. Pan eta teh kalakuan sararea. Pan geus salat mah hade nepi ka maca Al Ikhlas ge kuat bledag-bledug lam yalidu. Walam yuladu. Lekoh eta bacaan, lekoh tapi naha lekoh oge ngageunggeureukeun baturna. Lamun lekoh bacaan salat kudu lekoh budi jeung basa ka sasamana ngarah batur kabita ku ibadah urang lain kabita ku omongan urang. Kahartos. Iye nu disebut hakikat salat. Komo disebut salat makrifat? Salat makrifat mah geus lain salat di titah Allah, Pak. Tapi salat teh geus boga anggapan ieu teh ibarat urang lapar hayang dahar. Allahu akbar, Allahu akbar. Cingceung atuh leos ka cai, dekul wudu, leos ka masjid. Salat teh geus dianggap dahareun seolah-olah urang nalika keur lapar. Acan nya nepi ka dinya nya. Heuh akur. Nya akur abdi. Matak paingan da urang cicing di Indonesia mah kudu olo ibadah teh. Teu bisa apa urang sarupa jeung Arab moal bisa. Di Arab tarawih nu jam 3 subuh jelema daek nu dibaca Al-Baqarah, Ali Imran, Anisa. Daraek teu ibadah di batur mah cobaan di Sukabumi tarawih nu jam 3 subuh. Moal teh dicarekan mah imamna ge. Sapoe pinuh kadua poe jijingrungan nyeri suku. Palebah ditanya, "Mangna teu ka masjid deui?" Rada gelo anjir imamna, imam dicarekan.
Kurumnya jeger, mari make tato cek jeger teh healing ku dewek cenah jadi imam teh dak wae dibaca al ikhlas wae ben. 23 rakaat nah ada jam 8 angeus teh. Nah kuat pada ngagabruk tuh sangka maneh hade ngimaman teh kuat tereh. Jadi di Indonesia mah ibadah teh anu hayang tereh. Ya. Maranolo geuni anu Fatihah ngukur setengah menit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Dan juga orang di hayang tarawih juga gitu nanti usum. Jadi orang mah Indonesia, jadi di Indonesia mah mual bisa sarupa jeung Arab. Batak ibadah teh orang mah sakamampuan diri we. Nya Pak Nabi Muhammad tahajud unggal peuting heuh nabi orang pan orang mangga we nyangakeun. Nabi Muhammad bumi nage ukur opat ka genep sagajelengan tapi masjid dibangun ku nabi miliaran pak andai kata orang nu hadir di dia buka duit loba dek milih nyen imah milih nyen masjid nyak cek orang oge nu bener jawaban teh mun orang buka duit imah butut masjid butut dek nyen imah dek nyen masjid. Oh tanya nana gerhana eta gitu bebengok manih abdi lamun buka duit dek nyen imah nyen masjid nyak akur imah lah. Nama kejadian imah bongan jelema ayeuna ngahargaan karena harta teu ngahargaan karena amal. Zaman Nabi nu dihargaan amalna lain dihargaan hartana. Poe ayeuna mah hampura jelema dihargaan karena hartana. Jeung dulur wae nu sangsara mah tara dianggap. Well ta. Lamun dulur beunghar ka kada wargi abdi. Nu sangsara mah yai hajat geus teh mah wadah wungkul. Nya. Asli zaman Nabi nu dihargaan adalah amalna poe ayeuna jelema dihargaan karena hartana sabejat-bejatna jelema beunghar tetep bakal loba pengikutna saalus-alusna jelema miskin tetep bakal aya nu ngaledekna inilah poe ayeuna mangga rarasakeun sabejat-bejatna jelema beunghar tetep bakal loba pangaruhna sagoreng saalus-alusna akhlak jelema miskin keukeuh bakal aya nu ngaledekna leres Pak. Tah berarti poe ayeuna teh urang teh geus kabeh ngiblat kana duniawi. Heeh nya. Nabi cek sahabat teh ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk di sayur dibikeun. Coba urang. Abdi ge Pak di lemur di ditu ngadamel balong rada gede di luhur sasaungan, brek we 2 kintal melak lauk teh. Nepi ka ayeuna teh sudi melak deui. Nah saban ayah semah ngusup pegawaian anak teh. Aih cek semah teh apan cina pernah salira ngomong ke Nabi Muhammad mana naon perkara di pentak dibikin cekurin teh heeh Nabi iya mah nana lain Nabi nana jadi nana jeng Nabi jauh Nabi mana naon perkara di pentak dibikin nana mah kalah kamentaan wae ka batur nana asli Pak. Entak tadi ge ka indung cing teh mah. Naon ari ibu? Are ka mana cenah maneh? Cing teh ka Sukabumi. Pan di Sukabumi cenah aya guru maneh di Cisaat. Aya apa guru abdi di Cisaat? Muhammad Yusuf namina teh. Ah teangan engke ku sararea. Guru abdi nu di Amis mah Abah Dodo, nu di Sukabumi mah Muhammad Yusuf, nu di Tasik Abah Hadi, anu di Cililin lobalah nu di Garut lah. Guru teh tanu di aya heupan cenah di Sukabumi teh aya guru maneh cenah Akang Muhammad Yusuf nya cenah oleh-olehna naon cing teh di Sukabumi heeh tuing cing teh mah kumaha diberena we engke mangkaning inung abdi geus ngomong kitu lamun eueuh ti dire kumaha tapi omongun paul. Geuning kamari cenah maneh mawaranginang heh eta mah Tasik. Ai Dodol Garut, ai Wajid Cililin, ari Kadu Majalengka, ari Ganas Subang, ari Boronong Majalaya, tari Sukabumi. Mochi. Ucikan garek ditempo. Lamun eueuh ari ibu jadi pembohong hirup. Mojang. Kuma maksudna mojang ciseupan? Awewe. Mung kaburat-burat. Oroream teuing diomongeun.
Mau tuh naik mana balik pengajian tuh ngegubuk awewe toream. Eta mah engke lewat WA nu gitu mulai lewat kieu aja. Tapi da atuh dek nyata ah geus lieur. Paingan rada hese jodoh teh. Ya nu luhur pangungkolot kabeh aduh. Cek urang mun di luhur teh atuh rada nu rada kumaha gitu. Red kebelah dinya ah geus aranakan. Red kebelah dia komo. Nah kamarana nya budak abegena. Mana oh lain nya geus buka salaki ya. Ternyata Pak nungaran hirup tadi ajar asli Pak jelema mah beki luhur elmuna beki ngarasa bodoh. Lamun deui aya jalma leuwih luhur elmuna ngarasa sombong wadul jelema mah leuwih luhur elmuna bakal ngarasa bodoh. Bodoh palebah mana bodoh migawena. Heh bener eta ya. Iya mutak lamunana gerhana disebut bodoh heeh we da bapa ge sarua. Bodoh nana gerhana mah cing sok lamun bapa nyebut bodoh ka abdi abdi rek nanya ari bapa apal teh isuk nu kajadian ka awak bapa. Heh berarti sarua nya ai bapa kitu kuring kitu berarti tinggal cas we matak hei para pemuda lamun hidup dihina batur dilek batur dicibatur batur tong gampang kasigeung tinggal tanya ka si eta disalahkeun kuring ku batur si eta ge cantang tu bener direndahkeun darajat si eta ge cantang tu mulia bener. Matak Islam teh ngajarkeun merdeka hate. Matak jelema nu merdeka hate insyaallah Pak hirupna ge teu leuh merdeka. Ilmu bakal nyamperkeun sorangan, harta ge bakal nyamperkeun sorangan. Naha hatena geus merdeka. Matak koncina hirup mah maju jeung mundur kumawadahna nya eta hate. Jelema bodo tapi geureuhan wae ka batur, keur mah bodo geureuhan komo pinter Pak, moal teu ngaledek. Paingan atuh jelema bodoh habendina bodoh teu dibere pinter naho hatena kotor. Keur sangsara siksik melik sulit ati goreng pucus belang bayah ka batur. Keur sangsara maka harta moal nyamperkeun naha keur sangsara wae kitu kalakuan komo beunghar moal teu adikung Pak. Paingan harta teu nyamperkeun urang, paingan ilmu teu nyamperkeun ka urang, paingan maju teu nyamperkeun ka urang, wadah nu kurang siap. Nyaan. Matak ti ayeuna lamun hirup hayang maju siapkeun wadahna batur miju batur maju milu atoh batur sukses milu bunga ta eta maksud abdi teh kumaha jadi eueuh sirik lamun sapanjang aya hate keneh batur nyenggedong urang amek berarti tinggal tanya hate keur bareng jeung saha maka tungtung kahirupan urang hirup hayang jeung Allah maot ge hayang bareng jeung Gusti Allah maka kalimat nu paling agung linuhung la ilaha illallah kadar eta macana pek we rek dibaca bari tungkul bari ngakiduk bari muih pek pandina tahlil aya ning la ilaha illallah hudang-hudang dahar sih. Ayo ge nu maca tahlil bari ngagidog ning Pak. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Keun antep. Ayo ge nu muih ning illallah, illallah. Ta eta mah rada curiga. Ayeuna si eta tahlilan batur isuk mah bawa-bawa si eta di tahlilan. Rada tahlil teh sajam setengah atuh. Kuat kaleong ka ditubuh, kaleong ka dieu. Nah, pas isukna teh pan ceramah, bapak-bapak, ibu-ibu, bener ahli dan juga abdi mah tepung jeung Allah kuat ngegebeg. Cing teh imane bebengok nyebutkeun tepung jeung Allah Nabi Musa wae teh sanggupeun. Ceuk Nabi Musa teh Gusti abdi hoyong ningal gambaran salira Gusti, ceuk Allah teh gerak tempo panon poe. Serap Gusti nempo ciptaan kami nyebut serap komo nempo kami nu nyeuna tapi ieu jalma pedah ahli wiridan la ilaha illallah nyebutkeun tepung jeung Allah cita kumaha bentukna ranyai kuat dianggap kicak-kicak deuk nu tungkul deuk nu gideuk deuk nu muter tetep nu dibaca mala ilaha il mana gawena atuh la ilaha illallah teh dapi gaweun mana gawena la ilaha illallah teh gawena teh leungit kasombongan diri sagala rupana ge kun payakun milikna Gusti Allah pinter dipinterkeun bisa dibisakeun daek didaekeun alus dialuskeun jadi ge dijadikeun maka jelema geus jadi ulah poho ka Allahna jelema pinter tong poho ka Allahna jelema beunghar tong poho ka Allahna ala bi dzikrillahi tatmainul qulub numawa hate jongjon teh sagala rupa dieling-eling ka Gusti Allah.
bisa karena Allah, daek karena Allah, binter karena Allah, mampu karena Allah, benghargi karena Allah, maka di dieu pak lamun manusia geus bareng jeung Allah maot nage husnul khotimah da babarengan hirupna jeung Gusti. Ayat dina Al-Qur'an sugan teangan ku ibu Allah nyaci maki gitu. Henteu jelema nu berdosa wae ku Allah mah ditawaran. Tubu ilallah taubatan nasuha. Hei manusia bardegong, hei manusia nu loba salah, balik ka kami, kami nyiptakeun surga teh keur aranjeun pikeun jalma nu tarobat. Tuh Allah mah kanu salah wae nepi kami kanyaah, berarti urang oge hirup teh kudu tetep cicing di dinya, sanajan batur salah tetep kudu pikanyaah. Tilu patokanana seuri kanu baeud, mere kanu pedit, nanya kanu tara. Seuri kanu baeud, mere kanu nanya kanu tah eta atuh sugan balik ti teh seuri kanu baeut entong batur ibu baeut bapa nu seuri atuh baeut insyaallah didagor tah lain ku kitu maksud seuri kanu baeut ibu pamajikan ye baeut bapa lain kudu miluan baeut naha daerah atuh salaki baeut beri kumis janggut baeut aduh jiga lele useupeun sareukse. Ibu baut rada meje kudu kumaha atuh bapak ngarah teu baut kieu yeuh tanyana kana awak tadi oge kudu wawuh teh jeung kasalahan sorangan ulah wawuh jeung kasalahan pamajikan kunaon pamajikan baut oh aya naon awak urang pamajikan baut toong padaringan oh ternyata kosong toong beas ternyata eueuh toong deungeuna ternyata beak toong duit tinggal saeutik toong budak ngamuk wae toong nu nagih rabeng wae lol tukang dagang nolol geuning pamajikan teh oh paingan pamajikan baut toong lipstik geus dicokelan ku bilik toong wedak geus molongo tengahna sahingga bapak jadi wawuh kana kagoreng patutan diri paingan pamajikan baut salah di aing cokot duit geuwat cawelkeun kana gadona mamah baut insyaallah eta pamajikan keur baut dibere duit langsung nagabruk lain tadi bener jadi salaki nu alus teh lain salaki nu kabawakeun baut nyieun solusi ngarah pamajikan jadi seuri tah eta teh seuri kana baut mere kanu pedit batur pedit urang mere eh karugi-ruginya bener pak apaan dina mere gitu sebaraha cenah si eta bahasa urang hajat 25 bikin 20 deh gitu pan merek urang lamun nu mere 50 asa buka hutang gede ayo nu mere 20 mau komo nu miskin nu mere 5000 pisan dipulangkan 2500 teh. Jadi urang mah lain seuri kanu baeut mere kanu pedit saruana hirup teh batur ngahina urang ngahina batur ngaledek urang ngaledek batur nyaci urang nyaci batur nuding urang geus saruana bener matak jalma nu hade teh jelema anu cicing lain dina saruana tapi batur baeud urang seuri batur pedit urang mere batur keuheul batur geuleuh urang mah deude sanggup batur seuri batur baeud urang seuri sanggup tuh pak ah atuh keur nanahaon init-initan ka dieu bari hujan tuh batur baeut urang seuri partete ibadah gede batur baeut urang seuri batur pedit urang mere batur geuleuh urang deudeuh batur tarananya urang nanya panggilanna nuju naon cek itu tuh hayang ditanya deuk kumaha ibu kumaha ibu padole we Nabi Muhammad eta teh seuri kana baeut mere kana pedit nanya kana tara Nabi Muhammad lain nana gerhana mana bukti Nabi Muhammad rek ini ka masjid di tengah jalan ada nyebor ku kotoran onta Nabi wangsul deui cek Siti Khadijah ya Rasul naha uih deui di tengah jalan aya nu nyebor ku naon ku kotoran onta kumaha cek Siti Khadijah ibak deui we ya Rasul teuing lamun kejadian kasalaki ibu bapak ini ke masjid di tengah jalan anu manyur balik deui ka imah cek ibu kunaon balik deui aya nu maledog kunaon ku kotoran onta kumaha cek ibu eueuh kawani sia mah moal teu kitu urang da kuring mah keur ngomongkeun Siti Khadijah lain ngomongkeun Bi Ijah ibak deui Nabi teh init deui di banyur deui init deui banyur deui kaopat kali ngahuleng heula na eueuh nu manyur sanggup teu iman nepi ka dinya geblus ka masjid ditanya ku Abu Bakar ya Rasul naha telat ah telat we andai kata bapak-bapak di jalan aya nu megat komo bari di banyur tuluy datang ka masjid loba jamaah nah telat aya nu manyur kumaha ceuk ahli masjid serang oi geluut teh kitu teh ah geus kacau hati urang benernya
nafsu we nugu gulung teh, tapi Nabi Muhammad mah teu kitu. Udur masih itu teh nu maledog teh. Cek Abu Bakar teh ya Rasul, aya nu udur geuning di lemur urang teh saha si pulan. Ngekebeg alah eta teh anu nyebor ku tayu onta. Nabi mah pangheulana mimpin saha di antara urang nu boga duit leuwih. Bade naon ya Rasul, ngalongok nu udur datang ka ditu ngadegdeg atuh dicabak nu nyerina Allahumma rabbana simud hibal ba'si isbi anta syafiyal syafiyai ila anta syifa la yughadiru saqoma. Nu ngadoana Nabi nu ngaminan sahabat babari dijabahna panjug nyu harita keneh. Ya Rasul, geuning ahlak Islam teh ieu, kami jahat ka anjeun tapi anjeun mikanya ah ka diri abdi urang mah cantang tu mampu kitu, Pak. Bari si kafir teteh. Hah, lah mending ngangka urang. Ah, bener, bener. Urang bareng sekalian. Aral heumang teu sopan ka Ustaz Maledo. Gisik ku aing ngahirungna. Cuman tah ieu teh nembongkeun yen bapa lain nabi kuring ge lain nabi. Jadi urang mah manusia biasa-biasa, mata kebiasa. Mata hadir kuring teu kudu keprok. Huhu, dalin japati atuh kalem. Wadak Nabi mah 30 juz akhlakna, 114 surat akhlakna. Urang mah sajuj ge eueuh, urang mah saayat ge henteu, matak naon nu disombongkeun tina ieu hirup. Bener, Pak? Lol, pan anak yatim Nabi mah teu boleh nyaah. Deuk Idul Fitri budak nginghak kunaon? Abdi teh hoyong sasarengan ya Rasul, hoyong salat sasarengan tapi abdi teu gaduh mukena, teu gaduh acuk. Kumaha ceuk Nabi? Digeroan pan istrina ka dieu. Aya teh baju alus bikeun. Tungtun bawa Idul Fitri, ngeus Idul Fitri ditanya, "Hayang anjeun boga bapa?" Kantenan, "Muhammad bapa anjeun." Jadi ustad teh jadi bapana anak yatim. Ayeuna ah teuing. Di dega aya itu nu ngaku anak yatim. Abdi cenah anak yatim. Seberapa tahun? 28 teu sudi. Ah. Kuriak teuing dibegeran. Horoream. Jadi nya luhur ilmu teh geuning urang teh nol dina pagawean mah. Bener, Pak? Borora ah merhatikeun kasalahan batur, kasalahan urang ge ngawoled keneh nyaan, Pak. Boro-boro ngomean ka goreng patutan batur, awak urang ge loba keneh goreng patut batan. Nu paling power, Pak, urang nyaho tapi ngalangar. Batur mah nu teu nyaho ngalangar, terserah teu nyaho ngalangar wajar, tapi urang-urang anu nyaho tapi ngalangar didinya rag-rag kana jurang kamu nafekan. Mata keum jadi tukang penceramah teh hayang nama eureun gitu. Asli. Geura sok isuk ulem deui kuring, hek tong dibayar datang mah. Wah. Ieu hate kalalotorna, yey. Power. Terus ibu nyangka abdi ceramah karena duit gitu. Malahan mah pemuda lamun kuring ceramah di dieu heng teu diongkosan. Demi Allah, bungah. Namage jeung bungah tilu pahala. Kuring mau mobil make bensin berarti sedekah harta. Kadua kuring teu nerangkeun agama berarti sedekah ilmu. Katilu silaturahmi, nu teu eueuh jadi babuh, nu teu apal jadi apal. Oh iya geuning lakieun mah kieu geuning. Dina TikTok kitu geuning kieu geuning. Tuh tilu tepahala lamun teu diongkosan. Kumaha tuh lamun panitia ngongkosan nu tilu leungit kan duit meunang, tinggal nanya eta kitu bebengok maneh deuk ngeli duit ngeli pahala. Kira-kira jawaban abdi mana tah, Pak? Nuhun, anggap eta hasil rapatnya duit. Tong nyalahkeun urang lamun milih duit, hasil rapat keputusan sararea. Sah ketuk palu. Mung mau bisa dibalikan deui. Sieun gagal. Matak modal kahirupan manusia hiji subhanallah, dua alhamdulillah, tilu Allahu Akbar, kaopat la ilaha illallah. Subhanallah maha suci Allah, korehan penyakit hati, ulah ayah, syirik, pidik, jahil, kania, istren, panastren, dudupak, rurumpak, sabab kolbi, kauli, fi'li, kudunya krup, hati, ucap, jeng tekad, kudu sarua. Kakara urang bisa ditarima bener ku batur, lamun hati urang geus lempeng, bibir urang geus alus, ahlak urang geus hade. Kakara ilmu teh asuh. Ari kitu menerangkeun zakat bari urang teu zakat, batur teu eah-eahan. Iya, ngomong wungkul. Sadar abdi kitu keneh.
Subhanallah. Doa alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah, berarti piceun penyakit hate nu sifatna hayang dipuji ku batur. Katilu Allahu Akbar, Allah nu maagung gerak aku ku sarare, yan Allah nu maagung kasombongan tong dikukut. Kaopat la ilaha illallah, teu aya nu ngajadikeun aing Allah, teu aya nu ngawujudkeun aing Allah, teu aya nu mere aing Allah, teu aya nu ngabisakeun aing Gusti Allah. Ibu datang ka dieu, kuring hadir ka dieu, ieu teh bentuk tina takdirna Gusti Allah. Tuh Pak Kades geus ngaharewos tanggal 3 Agustus cenah aya jadwal ceuk abdi teu eueuh Pak Kades hampura, kecuali lemun Agustus tahun hareup, tuh berarti lain takdirna. Tapi ieu naha bet katakdirkeun? Heu takdir Allah nanaon? Kuring acan nikah takdir. Bari ngobahan sorangan teh. Udah atuh lepol lah ibu, ieu mah tinggi teuing. Lain juga ustaz saja, ustaz jemaah hayang kanu kumaha nu tiung ngaguyupuk nu gamis ngangsar, alah teu level. Tiung ngaguyupuk kumaha abdi, tiung meuli pamajikan bakal make, gamis abdi meuli pamajikan bakal make, masjid kumaha abdi, abdi init pamajikan tuntut bakal milu. Tapi hiji pamajikan manu hesena bab duit, maka pangneangankeun awewe nu teu resep duit. Ya, levelna tiung ngaguyupuk gamis ngangsar, saminggu teu diberes siko anger manyun asok we bisa teu percaya. Bener bang. Ah, madak lalaki moyana hayulah urang teh urang daek usaha sabab aya nu kudu diusahakeun saha eta pamajikan. La ilaha illallahi lastulil firdaus ahla wala aqwa ala naril jahimi fahabli taubata waghfir dhunubi fa innaka ghafiru dhanbil adimi ilahi lastulil firda si ahla wala aqwa ala naril jahimi fahabli taubata waghfir dhunubi fa innaka ghafiru dhanbil adimi. Moga-moga urang sadayana disehatkeun, diapiatkeun lahir batin dunya akhirat. Malah mandar urang sakabehna anu audur sing disehatkeun, nu ragrag ekonomina sing dibangkitkeun, anu keruksak rumah tanggana sing disakinah mawadahkeun, anu keur goreng jeung dulur sing diakurkeun. Moga-moga urang sakabehna ditepungkeun ku Allah Rabbul Alamin kalayan tepung pinuh ku rahmat jeung pitulung mantenna. Ibu miwa bapak sadaya sakit unu kapihatur, boboh sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana, paralun anu kasuhun wening galih nu dipamri hampuran nu katedak, luhur sahur teka ukur sabda nu teka ungang-ungang, billahi fi sabilil haq, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah acara tiak kawit tuki akhir para tos rengke, pamudah-mudahan urang sadayana oge para hadirin sadaya.